Mah keur naon? Meureun katingalina keur naon? Keur masak? Tah geuning eta nyaho. Cicing ulah sok ngaganggu kolot. Keur buru-buru kolot teh. Atuh mah ih, Ucup teh keur bingung babaturan Ucup teh rek ka darieu rek ka imah ih. Ku Ucup duh suguhan naon atuh nya? Make segala bingung atuh. Suguhan nu aya we nu simpel. Yeuh tingalikeun ku mama dibere nyaho carana. Cukup siapkeun 2 pack Kenjler Singler sosis original. Terus diseru teh make parutan wortel. Tuh, ieu mah didahar langsung ngeunah da ieu mah geus asak. Tah lamun geus diserut kabeh siapkeun we minyak nu geus dipanaskeun. Tumis sosisna anu geus diserut. Asupkeun we saos jeung kecapna eta mah sesuai selera. Aduk we sampai rata. Some barbecue siap dinikmati dengan nasi hangat dan dibungkus dengan daun salada. Siapa masakan dinya mah? Ah masak we sorangan pan tadi geus dibejaan carana. Mama merek indit. Rek ka mana tuh mah eh? Rek balanja, mama merek balanja emas deui tah.